Mustahil si eta loba untung bari teu dagang. Ceuk adat mustahil sok teh. Miliwatina ge dagang teu tapi duitna loba, buah-buahan jeuleuh lilin ta jelema. Sungudone ka batur dug-dug teh. Naon sababna diakalkeun tuh da adatna, boga duit teh kudu digawe. Padahal eta mah bahasa adat mata caricing tekadna dina adat tah. Baheula teh orang jahiliyah teh eta tekadna. Menya urang rek nulutan jahiliyah gitu. Jahiliyah teh disebut kaum jahiliyah sabab akalna ditaruna dina adat. Pedah tas ngadahar roti seubeuh da aing mah sebeuna ge tas ngadahar roti ku roti we seubeuh teh. Itu eta teh tekad jahiliyah teh tekad jahiliyah teh kitu. Tadina mah aing teh kelang ieu teh haus kelang teh. Lekoy nginum leungit kelangna leungit hausna jadi seger. Seger teh ku cai we ieu teh. Eta teh tekad jahiliyah begitu teh. Tapi turutan ku kelang nginum seger wah cai ieu mah bener nyegerkeun. Jadi tekad keuna bahasa adat mah teu naon. Ulah sote jadi pate. Ulah jadi jabariyah, salah jadi jabariyah. Da ku Allah ieu cenah seger ge ngurus nginumkeun ku maloh. Engke beunang ginjalna teu nginum. Mata adat teh wajib dihormat loba diuk urang nginum ginjal atuh beunang. Kitu mata hormat adat. Lain ginjal beunang gara-gara teu nginum eta ge bahasa adat keneh da panyakit dina jero awak urang dina luar awak urang kabeh ge meunang nuna Gusti ngan adat Allah nuna panyakit ginjal teh adat Allah bae teh nuna panyakit ginjal teh nalika jelema kurang cai inum jeung loba teuing diuk kurang gerak pun kitu cek bahasa medis. Kitu teh ditetepkeun sa model kitu ku pedah mineng kapecakna kapanggihna sah sulaya misingnya oge tutung waktu ada jeung seuneu pepeujeut tong nekadkeun tutung ku seuneu misingnya oge baseuh waktu ada jeung cai pepeujeut tong nekadkeun baseuh ku cai misingnya oge wareg waktos tuang pepeujeut tong nekadkeun wareg ku tuang misingnya oge bebeakan dagang tuluy urang menang duit wabaladang bisnis pepeujeut ulah jadi tekad untung nu ieu tapak pinter aing dina bisnis. Karek tekadna salam.